Hai guys, ye lemon-lemon teh si Cece anu paling geulis sejagat raya teh bosen nya kucel wae arek make up sekali-kali mah. Jadi uing teh aya undangan ke Baghdad. Jadi uing teh rek kudu make up heula. Jajan lah. Kieu we heula tah. Bibi sisi krim we abi mah da. Hei kaca atuh Ceu. Nambut. Deungnya arek make up heula. Bye. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Suketi sate ini 15 tusuk. Bruh. Tada! Hai guys, kali ini gue akan ngawangkong sama si Jumad malam ini. Dan gue sudah make up cantik, cantik. Geus tidak sabar aku teh sama si Jumad. Ya ampun. Udah berabad-abad pokoknya mah saya teh tidak ketemu sama si Jumad. Dan tadi teh nge-WA cenah ge buru neng cenah ge geus we abdi teh nyewa mua teh di mana coba make up artis teh ti Arab pablaheun Turki pokoknya mah jauh teh geus 7 poe 7 peuting ngendong di ma abi. Da ka make upan abi kieu Gusti aing. Jumad sia bogoh ketika aing. Pokokna mah lamun sia Jumad selingkuh ti aing, podaran sia ku aing. Podaran sia ku aing. Podaran sia ku aing. Geureut colok buluna ku aing sia. Colok matana ku sia. Oh, subscribe. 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 Jumad, I love you.